Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Alhamdulillahilladzi ja'ala Ramadana Syahron mubarakah Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadinil Mustafa Wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa amma ba'du Alhamdulillah Kalayan kudrat sarang irodah Allah subhanahu wa ta'ala Para wargi sadaya kaum muslimin wa muslimat di mana ayana Tiasa patepang laung patepang wajah Dina kajian seputar Romadhon Insya Allah para wargaadaa nusami-sami miharep karena karidoan Allah Subhanahu Wa ta'ala pribados ngabahas tentang masalah tata cara niat anu sampurna Margi di sebagian kalangan Dina praktekna maca nite, ayaah anumasih kene sebagian numamaca Romaddonna ayaah sebagian anumaca kalimah Romadonna Romadni maka di dia Insya Allah bakal dibahas mana at anup pas sesuai seorang aturan elmu nahnadina tata cara baca anakanak maka Insya Allah kebaal dijelaskan saya jelas-jelas na kita satu acan orangrang sekedap ibaai mayunan sasi Romadhon maka penting pisan pikir urang sadaya kedah paham kedah apal karena tentang cara ngalaksanakan Hai niat dina ngalaksanakan puasa hadirin kaum muslimin wa muslimat di Manabai Ayyana wapar duhu untuk Di antara rukun Atanapi pardna puasa Hateh kedah ngalaksanakan niat niat sunnah dilaksanakan diucapkan tulisan tapi tepep tapi tetep pato kanana kaum musliminlah muslimat di mana Ba Ayyana tempat na niat mahdina Hate boh nuna mina salat boh nuna mina puasa, Boh nunamina zakat termasuk ibadah haji pisan setiap amal ibadah Boh wajib Attarapi sunatna kedah dilaksanaken niat Niatkah bagi dua ayah niat anu sunat diucapkan nyata kulisan Ayyak niat anu wajib diucap ke nanak lain kulisan sabab niat tempat nadinaate. lamun orangrang ucapkan tulisan wungkul lamudina salat usoli tanpa dibarenngan kuhaT batal salatna termasuk puasa 100 badtaraweh Hayyu urang sa serngan ngalaksana ke niat Nawa itu sobabgo di nyesaterana diucapkan kulisan ungkul tapi itu dibarenngan kuhaT batal niatna batal puasa nah termasuk Jakatan ngaluken zakat niatnak Dina jeroh H termasuk Haji na batas-batas miotna tercukup diucapkan tulisan tapi kudu dibernganjeng H sabab tempatnak niat mah Dina jero H ngan lisan sunnah ngucapken kumalamun ki sabalik na hat ngucapken lisantesah Hai tapi lamun lisan gucapkan H tengahlakksanaken batallah menjadi patokan utama Di hate kudu ngalaksana keniaat makas surdi dia wajib ngalaksana keniat dimana orang badai ngalaksanakan puasa likulliaomin tiap-tiap dinten Hai was itu lipardihi tabiun watak Inun disyaratkan ngalaksana keniat puasa di tinggal dipeting waktu na oge tangtu Hai wajib dilaksana ke niat-tiap dinten oge syarat na ngalaksana ke niat Dinak waktu peting oge kedah tangtu puasa naon ia teh naha puasa Romadhon naia teh niat na kanggo puasa nadar naha ia teh di niat puasana teh kanggo kiparat kedah diucapken niat puasa naon jadi kedah tangtu Romadhon Romahona disebatkan lamun kiparat kiparat na disebatkan lamundar nadana disebabkan ku margi dina waktu ayeuna urang badai mayunan sasi Romadhon maka wajibdina nalika urang niat kedah ngucapken kedah dicanak nuna mina Romadhon supados terpaili antara puasa wajib kiparat jeng puasa wajib nadar orang simpulkan baik atau waktu naniat beda beda pendapat supados apal sadayana opat madhab beda beda ayat nusami dua madhab dua dari benten mana di antaranya pa waktu niat ...ari waktu naniat imam sapi Sarang Imam Ahmad bin Hamal minal gurubi ilal fajri. Niat puasana Imam Syafi'i sarang Imam Ahmad bin Hamal sami. Minal gurubi ilal il fajri. Timimiti surup panon poe nepika waktu pajar alias waktu subuh adan subuh. Jadi lamun bapak ibu para wargi sadaya Nusami sami sami miharap karena Allah niat puasa teh saat tos buka puasa sah sebab eta tos waktu guru Pertama orang maca doa buka puasa Allahumma laka sumtu wabika amantu wa ala rizq tu jeung satrasna. Beres ngadoa buka puasa, tras niat puasa de kanggo enjingna sah. Tos lebet karena waktu penting, punyage tos waktu suruh Haros na tos waktu surrup nak panon poekenging ngalaksanken puasa nyetador magrib buka puasa langsung niat Dokenging asnah ah, enkek ngalaksana ke nabada Isa manga asna ah, enke ngalaksana ke na jam 12 beting Oke okay. ah enkek senang ngalaksana ke niat puasana di dalam waktu sahur silakan. Asal encan datang waktu subuh, maka pek laksanakan niat puasa. Minal gurub ila tulu il pajri timimiti suruh panon poe nepika waktu subuh adat. Imsak Eta tamah lain. Ngan hati-hati ngabejaan imsak mah. Hati-hati ui, hati-hati ui, hati-hati ui, sakedeng dei, rek adan subuh. tinggalman nu udud, nuker ngopi nan ngopi na. kecuali ducan waktucan barang tuang kok cepat ke kita menit masihkin e waktu ca bees tapi terus Allah waktu beak waktu niatna namun niat baddah subuh batal puasana hijtah madhab Imam sapi'mahbad madhab Imam hambali Sami waktu niatna tipetingna minal gurub ila tulu il pajri. Nuka dua imam malik minal gurubi ila nispil lail. Wah iya mah rangkung berat. Imam Malik mah timimiti suruh panon poe waktu maghrib sampai tengah peting. Lamun teh mah ibu para wargi sadaya ngalaksana keniat puasa teh jam dua kan belas itu batal puasana geus waktu puasana ngan Imam Maliki nga menangken. Imam Maliki ngabolehkeun niat puasa sabulanan. asal lamun urang rek make pendapat Imam Maliki anu niat sabulana, kudu taklid ke Imam Maliki lamun urang tetaklid ke Imam Maliki kaasup ibadah pasidah ibadah anu ruksak herken karena ibadah ka Allah subhanahu Wa ta'ala cat tidak terakhirguru pribadu disimpulkan cara niat anu bener anu pas anu alus jeng sesuai aturan anu sampurnak niat puasa nuku baiknya sabar sekedap para bagisa daya Katil Luna pendapat Imam Abu Hanifah minal guru bilan bi Nipinar malu Wihba luas waktunya Imam Hanafi mah Madhab Hanafi waktu nak ngelaksana teh panjang pisan Minal al ilan nispin nahar Timimiti suruhna panon poe sampai jam setengah dua jam dua belas setengah poe pada jam dua belasan lah nah namun jam 12 beran tadi itu Imam Abu Hanifah nggak batalken namun niat 100 loho patok ada adadan lohorlah Minal guru Blanpinhar timiti surrup sampai Kak berang meme Adan lohor masih keeh bisa Bapak Ibu ngalaksanakan niat puasa jam 7 beran jam 8 jam 10 jam 11 boleh madhab Imam Abu Hanifah seakali waktu bisa dipakai solusi pi bikin uang nupoholaksana ke niattah didier pentinglah ngaji teh jadi kabukakabeh oh, oogeningan niatta Imam sapi Mak Imam Ahma bin Mak niatna Imam, Imam, Imam Alik Makir niatna Imam Abu Hani Makhir niatna ter apa makan orang teh hampang ngalaksana ke ibadah teh berate apa elmuuna apa karena ilmu nama na hampang ibadah kalau subhanahu wa ta'ala simpulkan we para warisadaa nusami-sami miharp karena kariduan Allah subhanahu Wa ta'ala pikun urang sadaya niat puasa ce tadi macanakdinalapad Romahona Atanapi Romahoni anupas sesuai sareng ketentuan ilmu alatna ilmu nahuna wa akmaluha ae ania sampurna na ngalaksana niat dina puasa saur dina ayat keterangan nawaitu sawma godin an adai pardi romdoni Hadi sanati lillahi ta'ala kenging ditambihan nawaitu sawma godin an adai di syahri Ramadhani, atanapi romdoni hadis sanati lillahi ta'ala ya? tah Nupasmah dibaca romdoni nupas dibaca mah romdoni naon nupas dibaca mah romdoni sanes romdona nonmara sabab bin ketentuan elmu alat lamunteamah dibaca nawaitu sauumagodin anada ipardiyari Romdona Khdituna Hadisanati ulah dibaca Hadisanati tapi kedah dibaca hadis sanaata. Ari awana Ramadona kadituna dibaca hadis sanati tenyambung ya tecek ilmu alat margi lamun Ramadona dibaca patah alamat jerna je maka kasub karena isim goer munsorib sedangkan isim goer munsorib ciri tandana ayat alip jeng nun roma ...aya ayat alip jeng nun étant tak isim bermun sorif lamun dipatahken alamat patah na jr ia teh salah lagi ente diidopatken gitutah iyo teh kalau loba anak mah di kitapikihtengahos rodona tapi rodoni diidopatken gitu rodoni teh dididopatken aya mudho jeng muddoleh rodoni na mudho tinggal hadisanati mudhok illeh kammakola Ibnu Malik waju robbil pathati malalam Ya Sorib malam Yudo A yakuba alshorib e. issim Guermun Sorif kudu dipatahkan alamat jr alamat patah nanyata jr ta Tapi ku sabab iya diidopatkan, maka kedah dijerkan bacaan nana. Gitu nah. para wargi sadayana. Asuna abimah <mulik> tos biasa romdona, mangga. Terjadi masalah ucapan mah. Ngan tetap di jero orang kudu ayah niat. Niat abi puasa bulan Ramadan, pardu karena Allah ta'ala etau di hate. Walaupun dibaca romdona hadisan nanti, mangga teteing. Ngan tetap tamah di lisan wungkul terjadi patokan Nu jadi patokan Madina jero H urang Kudu ayah niat puasa Romadhon Pardu karena ta Allah ta'ala gitu tak jadi nupa sesuai jeung aturan El Monhu Romdoni diidopatken para warsa Dayana gitunya Biljarri li Idopatihi 5bak Dahu Djken diidopatken karena perkara anu sabak dana nyatapan hadis sanati kesimpulan orang rangkum tiawa sampai kahir supados niat puasa urang sampurna maka orang masuk biasa ngalaksana ke niat dua kali Nu pertama dimana-mana orang di namalaman pertama taraweh Makasih Imam sok biasa ngucapkan di Kh jamaah hadirin wal hadirot kaum muslimin wamusat mangga ayeunaos beres ngalaksana gentaraweh urang niat sasangan niat nu pertama urang niat sa bulann penuh baritalin ke Imam Maliki niatkenuhukaduana niat Imam sapi' sakkuuma biasa nusok biasa diucapkanku urang sadaya naon eta hikmahna naun eteta rahasiana yang Lamu niat urang dua kali Nu pertama niat sa bulanen nyanda karena pendapat Imam Maliki dimana orangrang sakali waktu puhok dimana sakkali urang waktu pohoktengahlaksana ke niat maka urang te dianggap batal puasanakakungku niat anu sa bulanen contoh misalkan ba Ibu niat dina awal malam taraweh niat sa bulannen dintenkatilu kauopat poho tengahlaksana ke niat biasa Imam sapi' i. kakurungku Imamkum niat Imam Aliki eta hikmana tapi coba labun Bapak Ibutengahlaksne niat sa bulann na malam ta pertamakatilu kauopat kaspulun aya anu hilap denganlaksanne ke niat puasa maka batal puasana wajib Imya wajib kodok rugi Hai wajib Imya nahan sanajan batal puasana temmenang barang tuang Imsak teh Oke wajib kodok ke di mana sawah Maka di malam pertama, pertama, mangga bapak-bapak, ibu-ibu, sasarangan, niat telah ka Imam Maliki, taklid ka Imam Maliki, dipimpin ku Imam Nate, nawa itu, nawa itu, sauma, sauma, jami'i, jami'i, syahri, syahri, Romadhoni hadihi sanati, dan ha, eh, lil imami maliki, pardon lillahi ta'ala. Muncuk Sunda niat abi puasa sabulan penuh, dina iya tahun, bari taklid ke Imam Maliki, pardu karena Allah Ta'ala. Niat abi puasa sabulan penuh, bulan Ramadan, dina iya tahun, bari taklid ke Imam Maliki, pardu karena Allah Ta'ala. hijitah beres. manga Bapak Ibu dinam malam tarawih pertama teh kurang niat biasa tetap niatmu biasa tapikul dilaksanakan tiap poi la dilaksanakan batal puasa ba ngahaja Iia ajaga pohok nusa bulananmah manga nu per kaduana nawa itu nawa itu sauma godin Soma Godin anadai anadai Pardiari Pardisari Rom Donni Rom Donni Hadi sanati Hadisanati lillahi ta'ala nah. etan niat anu biasa akugu capbut ye mah niat Imam sapi tiap poiikulomin kena dibaca tiap binnten Dina waktu peting namun dibaca tiap bintan walaupun ulangtoss niat sebulan penuh batal puasa orang la dis engaja ma. mah yemah niat sa bulan nanti teh ngaja-gak di si Bapakpak Ibu Aynuhilap kaos pemit kartos tulis di komentar Namun kartos biasa tiasa langsung japri. Ah izin isin, dina komentar baik. Tulis mangga sing jelas. Insyaallah Allah ke pribados. Namun tacan jelas kene. Gitu. Nukati lu ayah solusi tadi pendapat Imam Muhanipah bisa dipakai pegangan kurang sekali waktu orang hilap. lamun misalkan, Bapak Ibu di nama malam taraweh tehtengah laksana ke niat sa bulanan ku sabab Tetaraweh atautawa pohok atautawa sengaja tengahlakksanaken niat biasa we biasa Imang sapi inwa itu soma god ada Iparari Rom Donni hadis sanatir ta'ala niasa bulanan sekali waktu tanggal tilu tanggal 5 tanggal sapul aya pohona kan batal puasana supaya terbatal puasana ke kenging nyandak pendapat Imam Abu Hanifah asal dengan catatan niat puasana memeh adan duhur. Lamun adan duhur nyabablas batal puasa wajib imsak wajib bekodo. Kita gitu alhamdulillah para wargi sadaya sementawi sinabab niat sakitu anu kapihatur. Mudah mudahan bapak ibu paham karena tentang cara niat anu sesuai jeng aturan. Mudah-mudahan bulan Ramadan tahun ini tiasa ningkatkan ibadah orang ke Allah Subhanahu Wa Taala. Bahwa wajib, bahwa sunnahnya sing tiasa ningkatkan saat di tahun ini ayat salamina dan bimbingan Allah Subhanahu Wa Taala. Hatur karena peratusanana. Wallahu muafik ila akwamil tarik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. <tik>